naon cina kiben naon soalna suruas saking kuas-kuas tersebut kiai karena definisi kiai definisi ustad huwa al-mahir fi ulum jamaah menguasai bidang el bidang ilmu ngan pedah simpuring bahula cicing di pasantren gaujeng para ustad gaujeng para kiai jadi ayah bau-bau kiai bau-bau ustad kau daripada ustad bau ayah begitu aja. Namun soalnya disebutkan kiai, disebutkan ustad, akan aja perlu diketahui. Munsekan zaman ayah nama nges mahir dina segala bidang keilmuan anak. Diwit ilmu nahu, ilmu sorof, ilmu bayan, ilmu pade, ilmu binaga, ilmu falak, ilmu fikih, usul fikih, ilmu hadis, usul hadis, ilmu mantek, syarah mantek, munadoro, ma'ani, isyara, isyagoji, talgis, tafsir, tajwid, tasawuf, tauhid, kakuasai, gunung arada, ustaz cengkiyai. Ustaz cengkiyai. Kami anjaman ayo. Kesakitan, loba kiai, loba ustad, anu ngondang bencana, anu ngondang karena bencana. Numana? Orang tinggalin enak kitab taklim mutaklim. Karangan Syekh Al Zarduji, saur Syekh Al Zarduji mengatakan fasadun kabirun. Alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun kiai ustad anu ngundang kena kerusakan anu ngundang kena kehancuran alimun mutahatikun jama'an ngahu haram halal tapi manena masih kena ngarak ayah lu gitu ayah nyahok jen ente te masyar nyahok jen ente te madarat tapi manena masih ngalaku ayah nung itu ayah lumana jelemana lumana lumana kan lumana mual ayah di rumah mual ayah dungak ngalaku ayah nung itu ayah nyahok jen ente te masyar nyahok jen ente te madarat tapi manena masih ngalaku ayah nung itu ayah lumana jelemana lumana lumana kan lumana mual ayah di rumah mual ayah dungak nyahku kiai hebat elduna hebat pengalaman anak tetapi ayah pemasyatan cicing-cicing wai tetapi ayah kedoliman diem-diem wai etate kiai bau bau ayah didek kiai bau ayah mual ayah nungak ngen ayah nolowih bau jahilun mutanasikun ayah kiai jalma ayah nolowih bau nolowih mundang karusakan di alam dunia nun segen ayah jahilun mutanasikun jalma anu bodoh terus ngaku-ngaku pin aku pintar kira-kira ayah di rumah gitu desawios simpuri ngomong bahasa Sunda desawios kira-kira dipecat mal ya dipecat mal jongkosan mal alhamdulillah sakali ini ayah nu bakal ngundang leuwih ngundang kahancuran ayah disebutkan leuwih bau pun segen jalma anu bodoh ngaku-ngaku pintar terus aku tipen ku zaman ayah nah udu teman santren teman sekolah bisa ngomong wani
disebut ustad, disebut kiai, ayah nu kitu ayah. Teu paham kana agama, wari memberikan fatwa, ayah nu kitu ayah. Ayah, sabab kerusakan ieu agama, kerusakan ieu negara, mun seukeun geus dipegang ku jalma-jalma lain ahlina. Namun soalna nyeun perkara lain ku ahlina, nyeun baju jadi cangcut geus untung. Leres, sabab naon lain.